Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum. Ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyangakeun. Pacorok jodoh, yasana Superman. Mari teh kanca parantos dugi ka, tapi ari kudu terus-terusan aya di kampung mah matak bosen eueuh hiburan taya sakalieun ubar panon paling-paling nurapang teh nu di samping jangkung rentul nu di gelung jucung rendam dina kotakan bari onggeng-onggengan keur tanur. Ah duwi ka dinyanya kanca mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Upama pirajeunan megat nu ka pasar, sok aya aya we pikareuwaseun teh. Geura eta. Ari geus manggihan nu pakulitanana lestreng. Diwedak mani camak blak. Bibir jeding dipulas ku gincu mani manyala. Mata ku kurayeun bulu punuk nempona oge. Ngan untungna teh. Teu kabeh. Cacakan upama rata-rata kitu geus moal daek cicing diserang palay hendi teh. Aya deui nu mata lucu minangkana mah modern sabakota. Make rok mini. Rok aya ari reteh kana bitisna. Keur bebeng teh tarotol belang tapak borok. Ari ret kahandapna dampal suku jebrag make sendal capit. Mereka tembong deh, dampal sukuna rebek rorombeheun. Heh, ampun. Hendi mah sok gancang, we ngejat ngerasa era sorangan. Ari kahayang teh, barang pake sing merenah. Dampal suku rebek, heglekeunan diruru ku batu kasar. Tong hayang dirok mini, sanajan rada irit oge bahana. Tutupan anggur tapak borok teh. Ku samping kebat piraku tepayu lir mojang priangan. Masih aya keneh papanggihan Hendi nu dianggapna lucu oge. Malah cikeneh pisan ieu mah bari meh-mehan bitotama ngadu tanaga. Ieu dongengna teh. Isuk-isuk keneh naker, rokok geus beak. Cek dadan teh jung atuh Kang Hendi. Ngagaluhula ka warung palih karel. Gidig Hendi indit bari teu weleh luak lieuk ngangan warung. Teu panggih. Bakuna mah imah-imahna narutup keneh. Teu bisa kanyahoan mana warung mana lain. Red aya nu keur ngajentul sisi balong. Diarudum ku sarung awewe. Buhukna ngarumbay. Nu katempona teh ngan tonggongna. Ketiap Hendi nyampeurkeun reg ngarandeg. Tukangeunana pok manehna nanyakeun punten nyai dupi warung rokok teh palih mana nu ngajentul teh teu nembalan teu ngalieuk bonge meureun bade naroskeun warung rokok
Hendi nyaritana rada tarik. Nah, ngomong naon? Ana gantawang teh, sorana heuras naker. Kituna teh bari ngorejat Malik. Ari breh teh, Hendi ngadadak sepak. Mana horeng nu ditanya teh lalaki balongkotan seperti manehan anak. Nya capek naon bete ha? Pokna deui garang, bari ngeteyep nyamperkeun. Aduh, punten gulan. Sanes ngahaja. Manawi teh. Hendi gugup bari unur-unuran. Sarta tungtung nama, manehna bari kanan, berengbang we lumpat. Haruha hareho datang ka imah. Didongengkeun teh ka dadan, anu barakatak teh, manehna seuri, manis saeuleun. Eh, lawaran naker atuh Kang Hendi mah. Kaideui dadan seuri pepingkelan. Aya da lain dihaja tuh Dan, sugan teh awewe. Hendi seuri maur. Tah, beurangna itung-itung nyingkahan pipaseaeun. Dieur bae Hendi teh ka Tasik. Nyerangan teu jeung dadan. Teu ujug-ujug ka pasukar mah, tapi kurulang kuriling heula di jero kota. Malah teu pupuguh. Ayo make ngaliwat ka Cihideung sagala. Aya kana tilu balikanana. Nageleser ka hareupeun imah paduyeh. Mangka-mangka harita teh keur aya Sukirman ditepas tukangan janela kaca. Sakali mah mirengeuh aya Mercedes bulau kolot ngaliwat teh teu matak ngadatangkeun perhatian naon-naon. Tapi barang hatilu kalian tumerapna ka Sukirman make ngarasa kaget oge. Kawas-kawas aya nu keur dihelaran. Duh, baboa yeuh. Sukirman ngagerentes, jerut manehna kaburuan. Kanca dangu sadayana, waktu Hendi ngaliwat bulak-balik teh, Mariati oge nempoeun. Puguh harita manehna keur aya di tukang, ngajanteng di juru dapur. Ngaguguh hatena mah. Hayang deg-deg we ka hareup. Tapi teu bisa jig ukur bati kekejotan we. Saliwat oge kumanehna geus ka harti. Hendi kitu peta teh geus tangtu aya maksudna. Di dituna mah ngabejaan meureun yen manehna ayeuna geus aya di Tasik deui. Tetalangke bus bae Mariati ka imah. Dangdan gerudas gerides. Pok ngaharewos ka Bumae, bebeja rek ka Gunung Pereng. Bumae teu bisa nyarek, ngan ukur semet bisa ngurut dada. Bari pok mepatahan. Kadewe cenah bisi kanyahuan ku Sukirman. Mangkaning ayeuna keur aya di hareup. Kabeneran, harita teh Pa Darya jeung Bu Emi keur aya di kamar. Kuhituna nu keur ting harewos teh samemena naker, taya nu haru biru. Geus kitu mah kojenggang Mariati ka dapur. Lol nempo kaluar. Cungas cingeus. Geus kitu. Bari nyang manehna ka beulah kaler. Mabal kaburuan tetangga. Terus ngiciprit ke sisi jalan. Nyerukan beca. Salamat. Teka tempoen. Ku nuker aya di hareup. Sukirman nuker ngajentul keneh di lawang pakarangan. Nu maksudna dek megat mobil nu tadi. Yang sidik ka jalmana. Tapi luput. Teu ngaliwat deui. Kukituna. Bus bae. Sukirman ka imah. Rek gek pisan diuk. Red manehna kana sasampayan. Kabirengeuh samping nu cikeneh dipake ku Mariati geus nyampai. Dangdan.
Teh ka mana cenah? Sugirman geus rentes di jero hatena. Dupiati bari angkat ka mana, Bi? Saterusna Sukirman nanyakeun Yati ka Bumae. Yati? Nada asa teh ka mana, Cep? Bumae rada gugup. Geuning dang, Dos. Sukirman bari ngarindat kana sasampayan. Dukanya dah ka bibi oge teu nyarios naon-naon. Bumae kapaksa ngabohong, bari hatena ratug tutunggulan. Dijawab kitu teh Sukirman teu nyarita deui. Kok jengkang bae manehna ka tukang. Sangkaanana tangtu Maryati teh tecan indit. Tapi kanyataanana geus teu katempo kalangkang-kalangkangna acan. Geus kitu mah. Koreleng manehna ka hareup. Heg tumpa tempo. Tetela Maryati teh geus eueuh. Curigakeun pisan Yati teh. Tuk saruana deh jeung Bimae. Maknya init-initan nepi ka teu kanyahuan. Sukirman ngagerentes satengah gegelendeng. Kojengang bae manehna ka jero, bebeja ka Bu Emi. Yen rek aya kaperluan ka kota. Geus kitu gidig deui we kaluar, muru mobilna nu ngabagug gigireun imah. Ger mesinna dihirupkeun. Geser kaluar ti pakarangan. Alusna teh inditna patongong-tongong jeung Maryati. Cacakan upama sajalan mah geus tangtu. Maryati bakal kasusul. Sukirman kukurilingan, nempuan toko-toko. Ngilik-ngilik Maryati. Sok padahal, nu diteangan nama harita teh geus nepi ka jalan Gunung Pereng. Ageuleuyeung dina beca. Red kapakarangan imah Pak Sukarma. Semu-semu ngajenghok. Mobil Hendi teka tempo. Gini. Bawa-bawa reka Sinang Palai merenya. Lain kakara datang di Sinang Palai. Maryati ngegerentes jero hatena. Jong-jong ngegeleyeng dina beca. Imah Pak Sukarma ukur diliwat. Sabot keur kitu gerung aya mobil ti hareupeun anak. Nutaya lian ti Hendi. Dua nana pada teka palingan. Hendi awas cenaker kanuker nyempod dina beca teh. Sedengkeun Maryati apa kana mobilna. Begituna cekit we. Mobil ku Hendi direm. Bareng jeung eta reg becana oge ku Maryati disinaeureun. Geus kitu buru-buru manehna turun tina beca. Treng mayar tamanganana. Nu satuluyna guragiru manehna nyampeurkeun Hendi. Nugas mukakan panto mobilna. Tetalangke. Supaya Maryati asup. Diuk gigirin Hendi. Bari sakecap oge teu ngomong. Rada cungas cingus. Paur katempo kun wawuhun. Mereka mana ya? Hendi ngarewas seseut. Kukitu tema sarua. Pada-pada tesepi tina karisi. Tesuda-suda tina kahariwang. Nah aja we. Milari Kang Hendi. Gitu. Urang kasih Sinang Palai atunya. Hendi kapaksa ngabolaikeun maksudna. Dibawa ka Pak Sukarma mah. Kuriak matak jadi omong. Lantaran geus tangtu moal panujuan. Mamawa Maryati nu beunang disebutkeun geus lain-lainna deui. Bari ngagentak mobilna diputerkeun. Rek ka Pak Sukarma jadi tetulus. Kang Hen, namanya tesan hati Sinang Palai. Maryati mah parah. Mohon mereka mamang. Namung langkung saya uih dewe lah. Lah lebih tinggi atunya Kang Hen. Ngarasa hariwang mah ayak Maryati teh. Baku nama bisi kepergo ku pihak Padarya. Moal. Hendi bari ngalepkeun pedal gas. Biur we mobil na ngabelesat. Untung we teu pasaran og jeung Sukirman. Sarta dina waktu nu sakeudeung oge geus ngambah jalan nu ka Indihiang. Ari Sukirman harita teh ongkoh-ongkoh we kukulibekan di jero kota.
Buar biur kaditu kadieu neangan Mariati. Bari jeung nyusud mobil nu tadi. Tapi luput teu kapanggih. Kukituna biur bae ka jalan Gunung Pereng. Ngalanglangan imah Pak Sukarma. Sanunyaho upama Mariati ngadatangan kadinya. Geus ngarasa capek bari teu ngahasilkeun naon-naon. Biur bae Sukirman balik deui ka Cihideung. Nyampak Mariati masih keneh can datang. Kitu kom. Bubuden Sukirman ngadadak murukusunu. Baketut baeud. Royong nyampeurkeun Bu Emi. Pok bae nyarita mentas nyangan Mariati. Tapi teu kapanggih. Bari sakalian didongengkeun. Samemeh Mariati ngareles teh katemong aya sedan bulau kolot bulak-balik kawas ngahlaran. Eukeur mah curigana geus museur nu dilantarankeun ku kajadian ti heula tea. Katurug-turug ayeuna geus ngareles deui. Pongguh we. Tumrapna ka Bu Emi jeung Paduyeh. Asa beuki kasundut we hatena nimbulkeun katengeunah anu pohara. Kukituna harita keneh oge, dek bae Paduyeh dipentog. Disalahkeun ngantep teuing kanu jadi anak. Diabur sakarepna. Ayi masa perlu ngahaja ieu teh, ngahucuhkeun. Padarya bari baketut. Kaelanan Kang. Ngahucuhkeun teh ngahucuhkeun kumaha. Paduyeh teu tarima. Mun Yati diabur bae. Da moal teh nyamper-nyamperkeun si Hendi atuh. Cobilah sing tegas we atuh pamadegan teh. Ari leres mah teu ngarepkeun barudak sareng Akang. Padarya geus mimiti nyeuneu, ngawoleh ka Paduyeh. Sanes diabur Kang. Da tadi teh sanggemna mah bade karerencanganna. Bener ibuna kitu bebejana teh. Saterusna Paduyeh nanyakeun ka Bumae, kawas nu heueuh. Sop kada tadi teh ku Bumae kungsi dibejakeun yen Mariati rek ka Gunung Pereng menghian Hendi. Ku kitu teh mah. Dulupan Padarya teh teu mencog satiketik acan, najan dipaparah tapi keuna. Ya teu kada diwidian wae atuh, Ji. Kenyen we satik mah. Boah. Karerencangan anak bawa kemana. Padarya baketut beki anget. Nyobi atuh susulan apa nah? Bumae nemrong. Baku nama ngarasa hariwang. Mireng bubudena Padarya harita. Bisi katutuluyan. Nyake atuh. Diberesaran gitu teh. Paduyeh tiara rese. Jung cengkat. Ngajewang hela kopeah tina kap stop. Jelik bae indit. Kuncung-kuncung teh muru ka Gunung Pereng ka imahna Pak Sukarma. Tapi lain deui Paduyeh ngajeng hokna Mariati kabuktian eueuh. Nadah. Teu aya ka dieu, Ji. Pak Sukarma ngajelaskeun. Teu aya. Amu tadi teh da wawartosna bade ka dieu, Kang. Margi ningal Cep Hendi dina mobil ngalangkung ka payungan rompok. Hendi? Hendi oge da teu aya ka dieu, Ye. Pak Sukarma bari neuteup nitenan Paduyeh bisi jijieunan. Ulah, teu aya, Kang. Paduyeh kawas nucang caya. Leres, Ye, teu aya. Nusanes panginten. Wah, mobil anu galangkung teh jelas, Kang. Sedan bulau kolot persis we. Sapertos nu dianggo ku Cep Hendi. Paduyeh keukeuh. Muhun, namung da teu aya ka dieu atuh. Kamu naon ku Akang disumput salindungkeun. Sarangna deui. Da ayeuna mah kapan tos teu aya hubunganna. Ayi teh kedah tiasa mingpina. Upami teh mah Yati aya maksadna bade ka dieu kedah dihulag. Nu saterusna Paduyeh teh kalah di papatahan. Dikitukeun teh Paduyeh teu nyarita deui. Terus we ngahuleng. Akhirna jadi ngarasa era oge.
Tapi gegedena mah bingung. Kamana leos nak nu jadi anak? Nak kamana atuh? Pokna ngagerendeng satengah nyarita kadirina sorangan. Karena pepatah pasukarna mah jigana teh teu diperhatikeun bener-bener. Kalimpudan ku kabingungna. Cobi wae atuh, milih ka rencanganana. Mohon panginten, teu permios atuh Kang. Teu ngalobakeun di pamolah. Terus bae, paduyeh pamitan. Ngaruk leumpangna tungkul. Eukeur mah mikiran nu jadi anak, naha ka mana jigna. Katurug-turug, ariras ku pok-pokanna pasukarna cikeneh. Waktu ngawaleh, bet matak era nyogrogen beungeut. Bisinya kabawaturanana, hoream-hoream oge terus bae, paduyeh nikreuh. Sakur nu nyaho mah didatangan, ditanyakeun sugan ka anjangan ku Mariati. Tapi da puguh lain kadinya jigna, nyetang tuh we moal aya. Kaditu kadieu suwung. Nu akhirna paduyeh ngaruk hareupeun toko. Ngajelengut mikiran pilampaheun. Mana nyiksa-nyiksa teuing ka kolot teh jati. Daeh, ta itu indungna. Make hayoh diidinan. Pokna gerentes jero hate. Bingung nulain memeusan. Rek terus diteangan, ka mana nya kudu nyungsi. Rek terus balik hoream nyang hareupan nu diimah. Bakuna mah padarya piraku teu kapanjangan. Ulah-ulah matak nimbulkeun bibit-bibit pacogregan. Akhirna paduyeh teh ngan ukur semet bisa ngarahuh, narik napas panjang. Atuh dina inditna deui beunang disebutkeun ngan kalayang koloyong teu puguh. Ngukur jalan bari teu karuhan nu dijug-jugna. Marengan renghapna napas nu bangun beurat. Kumandeur bari salayang soloyong lir nu kacewol lelembutanana. Kanca dangu sadayana. Nu diteangana mah harita teh aya di Sinang Palai. Opatan ngariung ditepas. Mimitianna mah kitu we ngobrol nu teu sakumaha pentingna. Nyaritakeun karesep masing-masing. Tapi satuluyna ngalegot kana soal sejen. Dadan nu ngamimitianna nyeleser Mariati. Teu jiga-jiga nu daria. Naha babarengan jeung Hendi teh meunang Paidin tinu jadi kolot atawa ngan sakadar sumput salindung. Ditanyakeun soteh. Dumeh ayeuna mah beunang disebutkeun geus lain-lainna deui. Ya, upartos heula atuh. Mariati ngarenyu ngarindat ka Hendi, dituluykeun ku ngabelengeh. Widian. Dadana nya deui. Ya kan tenan we atuh. Matak teu kahartos paduyeh teh. Dadan ayeuna mah nu ngarindat ka Hendi. Teu kaharti kumaha, Dan? Hendi nanyakeun. Nya teu kahartos we Kang Hen. Da kapan Kang Hen disareng Yati teh? Reg Dadan ngarandeg. Rek diteruskeun teh asa-asa. Geus teh hubunganana. Hendi nu nuluykeun. Memang moal teu kadinya loyogna. Mohon kitu Kang Hen. Napal bah dinya mah teu kudu helok Dan.
mutuskan soteh awahing kupaksa kapan. Ya sanos kitu Kang Hen, hubungan manya tetep we tos teu aya. Margi paduyeh teh pantos ngabedokeun teh ya. Sarta tos ditampi ku apa. Nu saterasna tos diwartoskeun ka uwa pamaget di Bandung. Mung punten kitu ge Kang Hen ya. Dadan teh teu pisan-pisan sejak mapalangan atanapi mapatahan ngojay kamari. Mungku margi ngemutkan mamalana. Upami bae hal ieu teh ka uninga ku pihak padaria tangtos bakal ngajantenkeun huruhara. Kang Hendi tangtos naoge nu dilepatkeunana teh. Ana heg teh ka uninga ku uwa pamaget moal teu ngalepatkeun ka apa. Margi pan apa anu disepuhkeun ku uwa pamaget teh. Supados ngapi ngajaring Kang Hendi di dieu. Dadan nyaritana ka papanjangan satengah lumampatahan. Tenan naon, masing kasipat lanceuk oge. Memang sakuduna silih elingan teh jeung dulur. Kitu pamikir Dadan harita. Ngadenge pok-pokan Dadan kitu teh, Hendi ngahuleng. Najan bener ka Dadan teh sipatna adi. Tapi karasana sarta di aku dina hal-hal nuker disawalakeun ayeuna teh Dadan aya dina pihak-pihak nu bener. Tapi nya eta kangaranan manusia teh geus jadi kabiasaan. Lolobana mah tara gancang-gancang daek ngaku atawa daek narima kana kasalahanna sorangan. Seperti Hendi ayeuna. Sakitu geus ngarasa salah teh teu burung we nembal. Memang taya salah na caritaan Dadan teh. Tapi ari alus nama lain soal eta nuku Dadan dicaritakeun teh. Hendi ngarindak. Ieu mah Dadan teh kalah kangalitekan hate. Ngadon ngeleuang. Hendi nuluykeun caritaanana. Rindat di kamar Yati nu pamuluna ngadadah ku mumu. Ngaluk teu beda we tibuk menang mabuk kateunggeul ku caritaan Dadan tadi. Har, kedah nyarioskeun tina perkawis naon atuh Kang Hen. Har, kedah nyarioskeun tina perkawis naon atuh Kang Hen. Dadan jadi ngarasa kaget oge. Dah, kieu Dan. Kaayaan Kang Hendi jeung Yati ayeuna geus teu kudu bejar beaskeun deui. Heg, rek disebutkan salah oge, ku Kang Hendi ditarima. Tapi inget Dan, nyokona eta kasalahan teh lain di Kang Hendi. Omo mun diingetkeun marga lantaran anak. Kapan Kang Hendi teh jadi korban? Tebeda we, tipa duje, pada-pada jadi korban katalengesan pada Arya. Nah gitu Dan. Dadan oge leuwih ngarti meureun kana duduk persoalanna nu sabenerna. Jadi ku kituna, Dadan teu kudu nyalah-nyalahkeun teuing ka Kang Hendi. Anggur mah kudu ngabantuan. Kudu mere bongbolongan ka Kang Hendi teh. Semedinya, reg Hendi eureun nyaritana. Hayang nyaho kumaha reaksi Dadan? Ngabantuan kumaha Kang Hen? Dadan can ngarti. Ya supaya Kang Hendi jeung Yati bisa kahiji. Deuh, abot teh tuh Kang Hen. Margi perkawis ieu teh tos dugi ka uwa. Anjeuna kapan tos uningan. Yen Kang Hendi sareng Yati teh tos teu aya hubungan naon-naon. Nah, najan kitu Dan. Kang Hendi tetep we moal ngarubah pamaksudan. Hendi jadi kitu teh kana baku nama lantaran katineung hatena kagugah deui. Rasa birahi asihna kageuing deui. Nu saterusna ngagedur di jeroan Dadana. Cacakan upama teu terus dipanggihan ku Maryati mah. Hate Hendi teh bisa oge lipur.
kapan tihula oge geus sakitu sadarna. Alah kung si ditemrakeun kapakusnadi. Upama kajadian pegateh moal ngayakeun reaksi naon-naon. Mata kitu oge lain jodona. Tapi ayeuna kitu buktina. Hendi kalah kajiga nu neutreg. Harita oge sanggeus manehna ngebrehkeun tekadna. Jung bae cengkat tina diukna. Red kamariati ngandung pangajak. Nu direretna Surti. Jung Mariati oge cengkat. Nu satuluyna duanana jerat jurut tarurun ditepas. Ngoreleng ka pipir. Langsung tingket tayep ka kebon deket balong tea. Gukgek dariuk handapeun tangkal mangu. Mun keur waktu tadi mah itu ieu oge pasemona teu alum-alum teuing. Tapi ayeuna sanggeus kaayaan diri maranehanna diganggu gugat ku dadan. Ebreh parobahanana. Cakweum, ceudeum. Lir mededna langit mendung, pinuh reueuh pihujaneun. Ku kitu teh mah. Lalungse kaayaan dirina teu beda we tinu disingkapkeun ngagorehel taya aling-alingna deui. Daek teu daek jadi sadar oge. Yen antara maranehanana teh ayeuna geus kahalangan ku hiji jurang nu kacida lungkawingna. Jurang tresna nu can puguh bisa disorang lantaran kacida jerona. Sajeroning dariuk teh sajongjongan mah ngahareneng teu lemek teu nyarek. Hendi nyarande kana tangkal panenjona mancok ka hareup haroong kosong. Sedengkeun Mariati aneprok gigirnana. Ramo-ramona ngopepang ngarebutan jukut. Nu kadenge iwal ti renghap napas-napas nu bangun berat. Rumahuh kawas nu cape. Yat. Akhirna Hendi ngarewos. Ngareret kanu keur ngahluk. Mariati ngulisik nyah nyengkatkeun sirahna. Prok padu teuteup. Tersangka yat. Jucung nak lalakon urang teh. Lir lebu ketebak angin. Kembang murag memeh usum. Tangkal ngerang-rangan. Tekarana kahalodoan. Dauna marurag samemeh janten kalakai. Hendi nuluikun harewosna. Ageri pinuh emosi kasedih. Nu dibarengan kuriuk. Pamulu anu bangun nah naik tenangan. Kang. Ngan sakitu-kitu nak. Suara Mariati nuka luar minangka jawaban anak. Neritana teu bisa kebat. Kaburu aya nu nyurungkuy. Nusa terus nak nyelek dirati koro. Dina bituna kaluar mangrupa inghak ngarigah. Satuluyna nyegruk mudalkeun cimata. Bruk. Beungeut nyuuh kana dada Hendi. Leungeuna ngopepang neangan pamuntangan. Kerawak kana punuk. Sirikna teu tipepereket kawas nu sieuneun labuh. Harah ya timang Kang. Upami kedah disapih asih sareng Kang. Harah. Pok-pokan Yati dibarung ku inghakna. Dalah. Kang Hendi oge kitu pisan nung. Namun kumaha tu kedahna. Hendi ngageuri. Bogoh nyosok duriat rosa. Tapi pijalanin poek mongkleng. Jabak titara hal teh. Tareng tong pinuh ku batu. Hareupeun ngewag jurang lungkawing. Nu pinuh ku cucuk rungga. Red kanu keur nyuuh. Nyarandekeun sirahna kana dada. Kerayam sirahna diusapan deudeuh naker. Karasa merbeuna cipanon Mariati masihan kamejana. Haneut hareung heuy tembus kana dada. Nimbulkeun ngagedurna asmarandana. Ngahayab nyongkap ngababela ngaduruk jajantung. Candak hati Kang. Mariati bari nyengkatkeun sirahna neuteup panutan ku panon ramisak. Candak teh, candak kamana nung? Telangkung.
Sanyaos kana leh cocopet oge sedang ngiring. Marah ya temangkang. Pami kedah papisah teh. Marah. Nyarita nak kitu teh bari bruk we nyuuhkeun deui sirahna. Leungeuna duanana meulit kana tonggong handi. Siak, ter, mud. Jajantung handi beki motah. Ngahayap jeron dada beki nyongkab. Ana direret, Masya Allah. Jengkir gading papasangan, geus taya aling-aling nadei. Kabayana ngaliglag teka pirosea, pangaruh kayaan hate ngukir poek samagaha. Lengit temah wadi ilang musna bebeneran, pangaruh daya iblis nungaraksuk ngarobeda. Atuh tu merapna ka handi, nu memang ti tadi keneh keur diintip-intip ku ida jilanatullah. Sakedet netra manehna ngajangelek ganti sifat. Leungit budi nu sayati, ilang daya utama. Katindih kunu nyiliwuri kaancikan kunu marakayangan. Nu ngajadikeun manehna nepi kalali ka purwadaksi. Poho mana bener mana salah, geus katalimbeng pipikiran. Jadi, surahendi harosos berat. Jag kana sirah Mariati dicengkatkeun. Breh, panon nuramisak pinuh cimata. Deuleuyeuh, semu nu ngalingkup bari sirahna nyangsaya kana sangkehan. Breh, petapolahna jiga nu geus taya tangan pangawasa. Bangun nu kumambang kana pangeresa. Mireungeuh kitu komo. Ngaraksukna panggoda idajil beki ngasrak sumarambah ka sakujur badan geus teu bisa dibendung deui. Yati nung sora handi beki jero ambekanana nyelek pangaruh hegakna napas nu beki beurat. Bari sorot panonang ngagebur hurung ngebrehkeun emosi nu nyiliwuri geus teu mangrupa deui sinar panon nu dieusi ka deudeuh nu pageuh maneh. Tapi gitu, tah ngaharib-harib kana ngageburna sorot panon sato galak nuker nyang haripan korbana. Karayam, leungeun handi nyasar ngopepang kawas nupalid. Geus poho jigana teh kana parancah indung berang. Nuti antarana cenah. Ulah sacabak-cabakna lamun lain cabakeunana. Kituna lapur, buah larangan. Nu biasa nak dipupusti ayeuna mah kagadabah geus taya regag rumegag deui. Nu memangna geus mecenghul sabeulgeunjeurna ngaliglag udar pamungkus. Mariati ku saruana deui. Puguh manehna oge geus nekad paribasa kumabehna. Soal engke teu kudu dipikiran ti ayeuna. Teu nanaon. Najan kudu ngarandapan kembang murag memeh ligar. Ngararas memeh ngalakai. Asal nga gedur jeroan dada bisa kaceos kuasih birahi. Sanajan bari teu wajar, ingkar tina tetekon agama. Kerwak manehna nangkep, sirikna tipe pereket, musirkeun sagala rasa nugu mulung dina hiji titik, nuker karandapan harita. Yat, kumaha. Handi nompokeun biwirna kana Cili Mariati. Jelas. Panggoda setan nu ngarobeda harita geus nepi kana puncakna. Mariati teu nembalan. Minangka reaksina ebreh. Rangkulanana beuki ti papareket. Parona peureum bari semu-semu nu marurung. Bener-bener manehna geus tumamprak kana naon-naon nu bakal karandapan harita. Sagala geus kumabehna ngagugulung nafsu nu matak kaduhung akhirna. Aduh kanca cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa.
Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Dia cerita orang tunda di hanjuang siang, tenden di handelem siem. Paragi nyokot ninggalkan, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.